Kunaon ieu masjid teh sehingga bisa nyalametkeun umat? Ku ngabangun masjid bae ge Gusti Allah bakal nyieun istana. Lantaran ku ayana masjid teu bocor, jelema ibadah tenang. Dengan menemukan ketenangan, nu ngabanguna bakal diganjar leuwih tibatan anu ngalaksanakeun salat. Ketika panas, Masya Allah aya kentengan, cecak-cecak eueuh kentengan aing moal bisa tentrem ibadah. Kulantaran tentrem na ibadah aing teh ieu teh kenteng. Nang saha ieu ngabangun, nu ngabanguna bakalna leuwih tibatan anu salat. Ya Allah ya Rabbi, bayangkeun batur bisa salat dengan tentrem, na ngabangun saha? Batur bisa maca Quran dengan tentrem, na ngabangun saha? Batur bisa itikaf dengan tentrem, na ngabangun saha? Sedangkan menenteramkan manusia, mengamankan manusia, pong gede-gede na ganjaran. Lain masjid bae, lain masjid bae ngamankeun.